71 dagang apa, Aki? Ah, dagang iya bubur kacang. Pakai iya. Itu bubur kacang mah. Oh, bubur kacang mah di takwal itu na. Dari pinggana. Dari pinggana mangkok. Ari ieu ti iraha? Kan masih iya weh ini cuma 70 teh. Kan Aki 70 mah dagang bubur kacang. Nanti kedap. Terus? Da ieu pan kali ieu teh. Oh, terus dagang cincau. Oh, cincau we. Pakai ini senjatanya. Jadi ini umurnya sudah panjang, ini umurnya sama dengan umur saya, Ki. Ini umurnya 55 tahun. Aya nu kieu aduh. Geus teu aya. Nu kieu teh tinu naon ieu teh baheula bahanna teh? Eta kuningan. Kuningan. Asa kuda nu sok ieu teh? Tampolong geus aya nama. Tampolong, kuda sok lampu, lampu make nu kieu ayeuna lampu aya. Aya. Asa kuda make nu kieu teh? Oh, ieu teh ti baheula nya. Ieu na can diganti. Ya, can ini eta. Ieu hungkul diganti plastikna, talina. Awet ki. Aki siga ieu, siga ieu, siga bitsu. Ah, siga bitsu Aki. Oh, jadi Aki teh cita-cita teh ingin punya modal. Modalnya beli Roda. gerobak.